Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu hudah amma ba'dah. Dina ieu kasempatan simkuring bade neraskeun sambungan dina masalah kisah Kangjeng Nabi Sulaiman sinareng Ratu Bilqis anu bagian bab kedua. Anu dipayun nyaeta kisah sawaktosna Kangjeng Nabi Sulaiman masrahkeun surat kangge Ratu Bilqis anu sakumaha dawuhan Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idhhab bi kitabi hadza fa'alqi ilayhim summa tawalla anhum fanzur madza yarji'un. Wallahu a'lam bihaqiqatil murad. Tayil sawaktu Kangjeng Nabi Sulaiman nimbalan nyaeta ka manuk hudhud di mana-mana geus katarima ieu surat saur Kangjeng Nabi Sulaiman kasih hudhud. Di mana-mana ieu geus katarima ieu surat ku Ratu Bilqis tuluy anjeun indit di manehanana tapi tong jauh teuing sakira-kira kadenge ku anjeunna ngaromongna atas kaum-kaum kasawarehna deui. Terus nalika geus dibaca eta surat di kami ku Ratu Bilqis pek dengekeun ku anjeun kumaha ngaromongna. Tapi ulah nyarahun kaum-kaum ka anjeun keur waktuna ngadengekeun teh. Jadi salah-olah dipiwarang ngintip ieu si manuk hudhud sakumaha mungkin kumaha rencana-rencana Ratu Bilqis sareng para kaum-kaumna. Terasenta surat yang wajangun untul ini bawahi berberangkat ka Yaman teh nyata ka Ratu Bilqis nyante kacaritakeun weh lalakon lilana di perjalanan nana ieu si manuk hudhud teh gancangna bae carita nepi we ieu si manuk hudhud teh ka nagara Yaman tuluy langsung menuju ka gedongna Ratu Bilqis. Kacaritakeun gedongna Ratu Bilqis teh aya 360 loster anu sok disebrot caangna panon poe dina tiap-tiap poena nyata kana loster. Jadi setiap loster nyebrot eta cahayana panon poe kadinya kana loster teh. Terus di mana-mana aya sebrotan caangna panon poe tina eta loster teh. Terus ieu Ratu Bilqis sok sarujud manehanana jeung kaumna tegasna sujud ibadah kana matahari teh. Barang waktu datang si hudhud tuluy manehna sung tina loster anu meneran aya Ratu Bilqis teh. Terus eta surat teh dipurageun kana dadana Ratu Bilqis. Tuluy manehna mah balik deui kana loster urut tadi datang asup tidinya. Tungguan kumaha petana Ratu Bilqis kana eta surat. Takuayana loster dicicingan ku si hudhud jadi teu aya nyebrot matahari teh ka Ratu Bilqis da kahalangan ku si hudhud teh. Langsung karejak we ieu si Ratu Bilqis teh hudang. Barang hudang aya surat dina dadana tuluy surat dicokot ku Ratu Bilqis di ambungan disuhun kana sirahna. Barang ditinggaliana ret ningali khotam Sulaiman dina cap surat teh tegasna aya ceplokan cincin Nabi Sulaiman. Mangga langsung manehna teh ngadeg-deg ngeleper jiga-jiga anu sieun anu reuas ningali kana eta loster aya hudhud deui keur mah reuas narima eta surat terus reuas nempo si hudhud. Barang surat katarima ku manehanana mangka leungit ti manehna musyrik langsung jadi ngadadak kala dikersakeun rasa musyrik dina hatena ieu Ratu Bilqis nyaeta leungit dicabut nya akhirna meleh kana agama Islam tegasna aya condong kana agama Islam. Jingga
kanyahoan ku manehanana sanyanyana anu ngirim surat leuwih agung karajaanana tibatan karajaan manehna sabab teman-teman raja anu kayaan purah nganterkeun suratna manuk eta raja agung cek dina hate manehna. Saterusna surat dibaca ku Ratu Bilqis nyaturuy ari si manuk hudhud mah nyingkah tidinya tapi bari merhatikeun bener-bener kana kaayaan Ratu Bilqis jeung kaum-kaumna teh eta sakumaha piwarang Kangjeng Nabi Sulaiman. Ya terus manehna marentahkeun ieu si Ratu Bilqis teh nyaeta ngahadirkeun ka kaum-kaumna anu jadi gegeden dina eta kerajaan. Eta anu para menteri-menterina ahli permusyawarahan khusus dikumpulkeun ku Ratu Bilqis. Nyata jumlahna anu haladir eta ahli-ahli permusyawarahan para dewan aya 12.000. Cek sakaol mah kurang tina 12.000. Cek sakaol aya 100.000 para jagona ahli musyawarah. Aya 312.000 ahli musyawarah khusus. Terus Ratu Bilqis teh nyaritakeun surat teh anjeunna nampi aya nu nyuratan nyata ti paduka Nabi Sulaiman teh. Pokna kaum-kaum sabenerna kaula ditibaan dikirim surat anu mulia ti raja anu mulia capna Khatam Sulaiman anu mawana nyaeta manuk hudhud. Ari maksudna mah nyata ieu surat teh nyata ulah takabur, ulah ngaluluhuran ka anjeunna. Simpulna mah ngajak asup ka kaula jeung karanjeun kana agama Islam. Da ieu teh sakumaha timbalan Gusti Allah dina Al-Qur'an. Qalat ya ayyuhal malau inni ulqiya ilayya kitabun karim. Nyata ngabejakeun Ratu Bilqis nyata kenging surat katampi ti si hudhud teh pintu nanti raja anu mulia nyata Sulaiman. Nyata rasna cek si Ratu Bilqis teh ka kaum-kaumna langsung nyarios ku sakitu fek aranjeun mere pituah nasihat kumaha carana ka kaula urang musyawarah ayeuna geus kebiasaan adat kaula tingkah kaula tarami gawe hiji aturan angin sok beragam musyawarah jeung aranjeun baik baradami aranjeun musyawarah kudu kumaha kasikepan urusan kaula. Terus dijawab kaum ari kaula sadaya memang pada gaduh kekuatan sadayana dina saupamina perang teh mah tangtos siap namun perkawis urusan anu patalikana ieu surat mah diuwihkeun deui kana sakumaha pangemut neng raja bae abdi sadaya moal ngalancangan ngadamel kaputusan. Sanaos abdi sadayana pada ngagaduhan kakiatan kagagahan tina saupamina perang teh mah jantan abdi sadaya mah perkawis urusan ieu serat mah ngiringan kana kumaha kasimpulan pangemut neng raja bae. Da ieu sakumaha dawuhan Allah dina Al-Qur'an ya ayyuhal malau amtuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun qalu nahnu ulul quwwatin wa ulu basin syadini wal amru ilaika fa'nduri madza ta'murin. Jadi kaum-kaumna kumaha Ratu Bilqis bae gitu. Tupamakeun Ratu Bilqis nugaskeun kudu perang mangka kaum-kaumna siap sadayana. Ngan Ratu Bilqis ismelna kana maslahat saparantosna Ratu Bilqis teh maca kana surat pamasyan ti Nabi Sulaiman teh langsung melahatena condong hayang lebetkeun agama Islam nyata hayang menarian kamaslahatan lain hayang perang gitu. Tiga dua tujuan kana perang. Cek Ratu Bilqis nya sanyanyana para raja di mana-mana dek merangan hiji kampung mangka sok ngararuksa ka eta kampung teh ku disepikeun para meana atawa ku diruksak harta-hartana jeung sok ngaharinakeun ka ahli kampung anu maruliana ku dibunuhna jadi matak ngalobakeun pengorbanan nyawa atawa tawanan gitu jeung
lian-liana ti eta warnaning panghinaan lamun kana urusan masalah perang nya kitu deui jalma-jalma nu ngirim surat eta mari gawe kana sacara pagawean raja-raja. Ayeuna kaula tumandang ceuk Ratu Bilqis. Inisiatif Ratu Bilqis kaula rek ngirim heula hadiah dek nyoba heula ka eta anu ngirim surat. Nah anjeunna teh raja atawa nabi. Lamun raja wungkul lain nabi pasti narima kana hadiah ti kaula. Tapi lamun manehna nabi pasti moal narima kana hadiah ti kaula. Lamun lain nabi urang langsung ajakan perang. Lamun nabi urang anut kana pangajakna. Sebab di perangan oge moal kuat urang mah da sakieu kaayaanana pasti manehana mah dilindungi ku pangeranana. Biasana ari nabi mah kitu. Eta kitu teh jadi dalil kana kaayaan Ratu Bilqis teh jalma anu cerdas akalna. Jadi Ratu Bilqis teu ujug-ujug kitu nya. Ujug-ujug langsung akalna pikiranana kana radikal langsung kana perang gitu. Langsung dicoba heula tadina teh kitu hayang nyoba. Oge cek Ratu Bilqis mah ari nabi mah tara nampi kana hadiah teh para nabi anu ti payun. Bari paduka Kangjeng Nabi Muhammad mah tapi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sok ngarasakeun nampi kana hadiah. Sakumaha cariosan ulama tara nampi teh kana sodako sareng zakat. Ari salian di Kangjeng Rasul mah eta sok tara nampi kana hadiah oge. Ai Kangjeng Rasul mah sok aya napi hadiah mah tapi kana sedekah wajib mah tegasna zakat tara bagi Kangjeng Rasul sareng para habaib duriyahna eta diharamkeun nampi zakat. Tah ayeuna orang nyarioskeun masihan hadiahna ieu Ratu Bilqis kalawan maksudna mana arek nyoba ka Nabi Sulaiman. Dawan Imam Wahab bin Munabi sareng liana para ahli hikayat nyata hadiah Ratu Bilqis teh kahiji hadiah gulam anu seueurna 500 jariah nyata awewe kalima kadua 500 gulam lalakina gitu. Jadi 500 gulam 500 jariah 500 gulam itu abid jeung amat 1000 sadayana. Ieu sadayana jariah jeung gulam teh nyaeta dipakean ku rupa-rupa pakaian awewe. Jadi dibalikeun ari lalaki dibere dipakean ku pakaian awewe. Dipapaesan ku pirang-pirang papaes anu khusus ka awewe kayaning gelang emas, gengge emas, anting emas, kongkorong emas anu diteretes ku pirang-pirang sosoca permata inten berlian kabeh pada tumpak kuda anu menang ngadalian sakabehna kalawan kadali tina emas. Ya kitu jariah budak awewe dipakaianana kalawan pakaian budak lalaki. Jadi seolah-olah dibalikeun gitu. Sebab barek nyoba teh ya. Pakaian lalaki dikawewekeun, pakaian awewe dikalalakikeun. Tah ieu pakaian-pakaian amat nyata jariah budak awewe pakaian kawas pakaian lalaki kayaning make kopiah jeung liana dangdanan budak lalaki we sakumaha biasana. Terus marake tumpak kuda hiji-hijina kuda dikadalian ku kadali tina emas diteretes ku pirang-pirang permata. Masya Allah, yu 1000 jariah 1000 amat gitu. Hiji-hijina make kuda tumpak kuda tuluy di papatahan ieu jariah ieu jeung gulam sakabehna budak lalakina teh cek Ratu Bilqis ka barudak lalaki engke maraneh di mana-mana nyarita ka aranjeunna kabeh nyata ka Sulaiman mangka kudu nyarita aranjeun ku sora awewe tong nyadikeun sora lalaki oge ka barudak awewe mamatahan deui Ratu Bilqis teh ke di mana-mana nyarita ka aranjeun Sulaiman mangka kudu nyarita aranjeun ku sora lalaki nyata
eta kusir anu badab nu kasar. Eta kadua hadiah ti Ratu Bilqis. Terus katiluna hadiah ti Ratu Bilqis teh nyaeta keramik alias ubin emas. Seueurna 500 ubin, 500 keramik tina emas. Oge 500 dina jeung perak gitu. 500 keramik tina emas, 500 keramik tina perak. Terus hadiah kaopat nyata mahkota kerajaan anu diteretes ku Inten Yakut. Kalima nyaeta wawangian seperti misik anbar jeung kayu ungut. Jeung hadiah hiji cepuk di jerona inten berlian anu mahal hargana jeung bahan kang kalung bahan kongkorong tina kayu tapi acan diliangan. Bahan-bahan jang kongkorong anu bahana tina kayu anu can diliangan. Tegesna can ditiran. Taya sakabehna barang-barang anu dihadiahkeun bawana ku anu pangmulia-mulyana nyata pangmulia-mulyana balad Ratu Bilqis. Sangaranna ngaranna teh nyaeta Mundir bin Amar. Tah ditugaskeun ieu Mundir bin Amar mimpin ieu ajudan tegasna mawa hadiah kangge Nabi Sulaiman. Terus dibaturan ku pirang-pirang kaum anu pada valinter pamikir akalna. Terus Ratu Bilqis nyan surat nyaritakeun eusina hadiah-hadiah ieu eusina dina surat teh cik Ratu Bilqis manehana nulis dina surat. Lamun kaayaan anjeun teh Nabi maka kudu misahkeun anjeun di antarana pirang-pirang budak lalaki jeung pirang-pirang budak awewe. Mana anu awewe, mana anu lalaki, pang neguhkeun, pang nebakkeun. Jeung kudu ngabejakeun anjeun ka kaula sararea kana eusina cepuk anu disegel samemeh dibuka ku anjeun cepukna. Sareng kada ngaliangan anjeun kana bahan kang kalung kalayan liang sing sarua molongona ulah aya anu teu lempeng. Oge ulah menta tulung kajin ka manusia kalia jeung ngalianganana. Sababna sabab ieu Nabi Sulaiman bawahan-bawahana termasuk jin jeung setan jeung manusia jeung sasatoan kabeh. Matak saur ieu Ratu Bilqis tong minta bantuan ka jin jeung ka manusia. Sareng kedah teras ditiiran bahan kang kalung teh ku beunang supados janten kang kalung. Nah sakitu eusina ieu surat seolah-olah ieu merehna hadiah Ratu Bilqis ka Nabi Sulaiman nyaeta disarengan ku nyoba. Tuluy surat dibikeun ka Mundir terus nyarita kaki Mundir cek Ratu Bilqis hai Mundir di mana-mana geus nepi anjeun ka eta lalaki nyaeta ka Sulaiman pek perhatikeun ku anjeun kumaha tedakna tingkah lakuna waktu patepung jeung anjeun. Maka lamun ningalina Sulaiman ka anjeun kalawan ningali perom nembongkeun rupa anu ambek anu pasemek gitu. Mangka eta jelas eta Sulaiman lain nabi. Disebutna raja hungkul. Kaula leuwih agung tibatan manehna lamun kitu kaayaanana aya bahan kana diperangan ku kaula. Mangka lamun waktu tepung anjeun ngatingalina ku anjeun marahmai bear budi rupa ulas asih rahmah tamah sopan santun. Mangka eta bener-bener yen Sulaiman teh nabi lain raja hungkul. Maka kudu kahar dicariosana ku anjeun buat tepikeun ka kaula. Oge kakuduan kaula kasararea anut turut kana pangajakna lamun bener-bener kasaksian ku anjeun saperti kitu. Tah ieu teh sakumaha timbalan Allah Subhanahu wa taala. Wa inni mursilatun ilaihim bihadiyatin fanadiratun bima yarji'ul mursalun. Masihan ieu surat sareng hadiah sareng sakumaha nyan anu diamanatan ku Ratu Bilqis teh nyaeta kasih Mundir kitu. Ta eta kaayaan Ratu Bilqis timimiti narima surat terus dibacaan nyata surat Nabi Sulaiman teh ya.
terus musyawarah jeung kaum-kaumna terus ngatur-ngatur ngirim hadiah manuk hudhud teh nyahoun manuk hudhud siapur teh nyata hudhud Nabi Sulaiman sabab ditugaskeun ku Nabi Sulaiman tingalikeun reaksi-reaksina kumaha peta-petana jeung pamaksudanana ieu Ratu Bilqis jeung kaum-kaumna. Jadi ditungguan ku si hudhud ya. Tah eta sakumaha rencana Ratu Bilqis jeung kaum-kaumna kanyahoan ku si manuk hudhud. Da sengaja diperhatikeun ku manehanana karena dipiwarang ku Kangjeng Nabi Sulaiman kedah hasil bubukanana surat teh ya. Jak kitu pisan buktosna teh hasil sakumaha nu bakal dicarioskeun. Enggalna carios jurungan Ratu Bilqis berangkat ngaleut ngengkeuy menuju ka Samawa hadiah teh geus berangkat sakabehna kakara geus kitu aya si manuk hudhud teh kaluar ti gedong Ratu Bilqis tuluy ieu si hudhud oge berangkat hibar ngawang-ngawang mangga sakabehna kaum-kaum Ratu Bilqis anu mawa hadiah teh dipiheulaan ku si manuk hudhud da sia teh jalan luhur. Pantes mehna mah tareh nepi oge dah hibar sedangkan hari kaum-kaumna anu mawa hadiah lempang kaki gitu jauh nu kacida ti dinya teh ti nagara Yaman ka Syam kacida jauh beda nang di bujang enggalna bae ieu si manuk hudhud teh tos dugi ka Kangjeng Nabi Sulaiman terus menghadap ka Kangjeng Nabi Sulaiman nya enggalna bae ditaroseun ku Kangjeng Nabi Sulaiman lalakon bubukanana ta surat teh kumaha tingkah Ratu Bilqis ti mimiti narima kana surat nya ana paralap teh ieu ngabejakeun manuk hudhud nyaritakeun kana kaayaan Ratu Bilqis ti mimiti narima surat nepi ka akhirna ngirim hadiah teh ya dicaritakeun tek-tekna jeung bengekna kalawan parele pisan oge kabehna hadiah ditataan nya kitu deui anu dirahasiakeunana dicarioskeun ku hudhud ka Nabi Sulaiman malah mah jurunganana Ratu Bilqis teh ayeuna nuju di perjalanan itu cek si hudhud. Ya saparantosna Kangjeng Nabi Sulaiman namping berita Ratu Bilqis kitu teh ya mangka teras anjeunna nugaskeun ka para jin kana kudu ngayakeun ubin tina emas tegasna keramik tina emas jeung keramik tina perak lobana sabing bilangan ubin-ubin keramik-keramik anu dibawa ku jurungan Ratu Bilqis teh ya sabab Ratu Bilqis ubinna tadi 500 emas 500 tina bahan perak nya eta 500 emas jeung perak teh nya kitu deui dina ukuran gedena kudu sarua ngepas jeung ukuran keramik-keramik anu dibawa ku jurungan Ratu Bilqis teh mangga terus diparigawe sakumaha parenta Nabi Sulaiman ku para jin cepet atuh dangana ge bangsa jin kalawan segera pisan nya teras miwarang ngadamel medan ieu Nabi Sulaiman miwarang ngadamel medan ka para jin jeung ka para setan kabeh kudu bergerak cepat nyieun bangunan ngadadak lapangan medan di tempat anu dicalikan ku anjeunna dugi ka ukuran 8 parsah panjangna buat jalan ngalewat jurunganana Ratu Bilqis. Terus eta medan teh dipasangan keramik emas jeung keramik perak kalawan masangkeunana ubin teu disakalikeun diselang sekar dikosongkeun saubineun kitu we saubineun pas beres 500 atina emas kosongkeun tina hiji kosong gitu selang sekar gitu nah aja ya teknik Nabi Sulaiman gitu selang sekar gitu bae pasang saubin dikosongkeun saubin ngitung sabing bilangan nyata ubin-ubin anu dibawa ku jurungan Ratu Bilqis teh jadi anu lowong teh pas dengan 500 ubin emas jeung 500 ubin perak nya kitu deui gigirna medan teh dipasangan ubin emas dingdingna make ubin emas luhurna dipasangan ubin emas keramik gitu ubin sarua anu dimaksud ubin ternyata keramik aduh pasti weh meureunannya gayana
agrengna geus teu kacipta nya teras Kangjeng Nabi Sulaiman alaihissalam naroskeun ka para jin naon-naon sasatoan lautan jeung sasatoan daratan anu paling alarantik paling alalus paling campernik nya ngajarawab jin para jin Nabiullah Sulaiman abdi sadaya kantos ningali di lautan anu aya lauk anu paling arantik laut anu sasatoan anu rupi-rupi sararae pisan ngagaduhan pirang-pirang jangjang anu sararae pisan makhluk bangsa jin nyadawan Kanjeng Nabi Sulaiman coba jung carokot bawa ka dieu ka kaula buru-buru jam-jam ieu pisan maka jin kabeh sareng berangkat terus les ngalaleungit para jin teh dasar jin sakti teh kungsi lila jol datang di mawa rupa-rupa sasatoan laut anu sararae sasatoan rupa-rupa warnana jeung sasatoan darat anu sararae dawan Kanjeng Nabi Sulaiman ka para jin sakabeh anak-anak maraneh barawa ka dieu mangka brung teh anak-anak jin daratang menipu harayap terus dipernahkeun dikenca katuhun eta medan lapangan teh teras Kanjeng Nabi Sulaiman calik dina kartil teras masangkeun kursi 4.000 kursi kenca katuhun medan teras miwarang anjeunna kajin ka para jin jeung ka manusia ka para sato sasatoan kabeh manuk kudu kumpul kabeh aya di medan teh ya saparsah pinuh ku manuk saparsah sagrup rombongan manuk hungkul sagrup bangsa manuk bangsa anu sato di darat hungkul sagrup deui bangsa sato anu galak-galak ngajalajal lamun meong-meong hungkul lamun anjing hungkul masyaallah bangsa sato anu galak gitu nunggu daratangna jurungan Ratu Bilqis teh terus sagrup manusia hungkul sagrup setan hungkul sagrup bangsa jin hungkul masyaallah Gusti Rabbi agrengna ahengna nyanggalna carita tatamu parantos sumping ka karajaan Kangjeng Nabi Sulaiman barang parantos saraket tatamu kana ka medan ret naringali kana karajaan Kangjeng Nabi Sulaiman naringalina kana pirang-pirang sasatoan anu teu acan pernah naringali maranehanana ku macem-macem eta sasatoan da kitu deui barang ret ningali ka medan teh bet keramikna teh sawarehna teh kosong sawarehna ayaan maka pada boga rasa sieun mana teh sieun disangka keramik anu dibawa ku maranehanna teh anu dihadiahkeun teh ya bangga di teh di Torah ngarek dibawa teh naon ieu teh gitu saya rasa curiga weh buah-buahnya meureun ieu Sulaiman dibawa ku urang teh ieu teh keramik sabab ieu buktina keramik nu aya di DG Kelaka di Selang Sekar sieun disangka ku pribumi keramik di dinya nya akhirna kumaha tungtungna kapaksa dibongkar dipake dikaluakeun eta keramik anu parina jang hadiah teh dipasangkeun ku maranehanana dina medan anu kosong teh sabab lamun teu dipasangkeun ngadadak di dinya moal bisa luncat kana keramik anu ituna deui atak ngahaja teh dikata dikosongkeun akhirna tungtungna mah para tatamu utusan Ratu Bilqis bade berhadapan sareng Nabi Sulaiman teh wayahna we kudu masangkeun keramik-keramikna eta anu dibawa ku mehna atuh akhirna jadi dipinuhan anu kosong teh ku keramik bawat sema tah eta kitu teh sengaja dipiwarang kedah kitu ku Kangjeng Nabi Sulaiman nya teras mararaju deui ieu para rombongan barang nepi kana tempat anu pinuh pangjagana ku para setan-setan maka pada ngaraneg karewaseun sebelum berhadapan sareng Nabi Sulaiman dijagaan heula dina lawang anu beh dina ku para setan sakabehna hareuwaseun areureun heula karana naon syarieun ku setan-setan Allah karim eta kumaha sanggeusna kitu ieu setan ningali kana jiga nu reuwaseunna eta para tamu ngomong eta cek setan terus maju langsung moal naon kaula moal ngarowek moal naon terus maju terus maraju akhirna nya ngalalewat deui ka golongan geus beres ka golongan setan ambrok deui jeung barudak para jin kitu we terus maju Allah
dayak golongan para jin jeung anak-anakna terus ngalewat deui kana grup bangsa sasatoan anu ararane anu mararodel henteu eureun-eureun sakabehna pada maraju nya ayeuna geus lolos kabeh ngalewatan bangsa setan bangsa jin bangsa sasatoan jeung bangsa manusia nya engkang nepi we ieu sakabehna para tatamu ka hadapan Kangjeng Nabi Sulaiman alaihi salam. Barang tatamu daruging ka Kangjeng Nabi Sulaiman teras naringali ka Kangjeng Nabi Sulaiman bari merhatikeun kana sakumaha ceuk Ratu Bilqis teh nya teras Kangjeng Nabi Sulaiman ngangken tatamu kalayan sambutan ngangge tata kahurmatan anu ramah tamah mintonkeun pameunteun anu manis budi marahmai bear budi sae tata panghormatanana anu kalintang saena istu henteu aya cawadeunana katinggalina ku para tatamu teh ya teras Kangjeng Nabi Sulaiman kasadayana gegedean kana kaum-kaum nyata ka mindir teh masihkeun serat ti Ratu Bilqis ye non gegedean kaum Ratu Bilqis ka Kangjeng Nabi Sulaiman nyata masrahkeun surat ti Ratu Bilqis ya. Teras serat ditampi ku Kangjeng Nabi Sulaiman teras diaos saparantosna diaos lajeng mantana naroskeun kaki mundir mana atuh ayeuna cepukna nyata cepuk anu dirahasiakeun teh ku Ratu Bilqis piwarang ditebak ku Nabi Sulaiman nya teras ieu cepuk dipasikeun cepukna ku ki mundir ditampi ku Nabi Sulaiman bari teras dikocrok-kocrok dawuhan anjeunna isina ieu cepuk teh inten berlian anu mahal hargana jeung bahan kang kalung anu acan diliangan ceki mundir leres sampean ya Nabi Allah terus cekutusan Ratu Bilqis cobi pangaliangankeun ieu bahan kang kalung sareng teras lebetkeun benang tiiranna ku benang tegesna kedah ditiiran masing-masing janten kang kalung maka teras Kangjeng Nabi Sulaiman teh naroskeun ka jalma-jalma saha anu sanggup ngaliangan jawab nama para manusia para jalma teu tiasa Gusti abdi mah kana ngaliangan bangsa anu kitu nya teras Kangjeng Nabi Sulaiman naroskeun ka bangsa jin saha anu bisa ngaliangan ieu cepuk kana bahan kang kalung jawab para jin sarua teu bisa teras naroskeun deui ka para setan nya dijawab ceuk para setan sami kaula ge teu bisa nya aya borona setan ge teu bisa nya akhirna mah Kangjeng Nabi Sulaiman teh miwarang weh karinyu eta ceuk sirinyu Gusti abdi tiasa sanggup ngaliangan kana eta pibahaneun kang kalung teh gitu ya terus saparantosna manggil ya Nabi Sulaiman karinyu barang datang ya sirinyu teras nyokot rambut ku sungutna terus asup ieu rinyu ngaliangan bahan kongkorong teh bijil ti belah dituna jadi kohok dengan Kangjeng Nabi Sulaiman seolah-olah arek mere kulian ieu ka sirinyu naon kahayang anjeun wahai para rinyu dijawab ku para rinyu kahoyong abdi mah kanggo rezeki abdi tina kayu-kayu dawan anjeunna dan anjeunna Sulaiman kahayang anjeun kitu pasti bukti teu naon-naon bakal dicumponan nya we kanyataan kadaharanana rinyu teh tina bangsa kayu-kayu sabab aya sasakalana baheula dawan anjeun Nabi Sulaiman saha anu bisa niiran ieu inten permata supaya jadi kang kalung jawab sakadang bilatung abdi Gusti sanggem cek si bilatung terus bilatung nyokot benang ngegel benang terus asup bari mawa benang terus keluar ti belah ditu terus baik itu nepi ka beres sakabehna jadi satiiran kang kalung maka dawan Kangjeng Nabi Sulaiman mere hadiah kasih bilatung naon kahayang anjeun deui para bilatung jadi
wagu para bilatung kahoyong abdi mah rezeki abdi mah nyaeta tina bubuahan. Dawan yang Nabi Sulaiman kahayang anjeun kitu pasti bukti maka jadi kadaharan bilatung tina bubuahan kitu tah sasakalana pikain nya teras kanjeng Nabi Sulaiman ngabedakeun antara budak-budak lalaki teh jeung budak-budak awewe teh barudak lalaki di piwaran numbah beungeut-beungeutna dipayuneun anjeunna ku leungeun-leungeunna barudak awewe di piwaran ngicikeun cai kana dampal leungeunna barudak lalaki ngicikeun cai kana dohir tonggong dampal leungeunna mangka kauning antara budak-budak lalaki jeung budak-budak awewe simpulna mah sakabeh anu dirahasiakeun ku Ratu Bilqis teh kateguh kauninga ku Kangjeng Nabi Sulaiman atuh sakabehna jurungan Ratu Bilqis teh pada naretepkeun kana pangkat nabina Kangjeng Nabi Sulaiman kitu lalakona anu ringkes. Tos kitu masadayana dia teh ditolak ku Nabi Sulaiman teh ditampi tah ieu teh sakumaha timbalan Gusti Allah dina Al-Qur'an. Falamma jaa Sulaiman qala atumidunani bimalin fama atani Allahu khairum mimma atakum bal antum biadiyatikum tafrahuna irji' ilaihim wallahu alam bihaqiqatil murad. Dan aja Nabi Sulaiman ka utusan Ratu Bilqis jig barawa deui ku arajeun ieu barang-barang bari anjeunna ngahitoban ka jurungan-jurungan Ratu Bilqis jeung ka anu ngajurunganna nyaeta Ratu Bilqis dawan anjeunna ya ahlas Saba hei ahli kota Saba henteu sikep teu hade henteu sae ka aranjeun ngirim hadiah ka kaula dek nulungan ka kaula ku harta banda dunia karena Allah Ta'ala tos maparin ka kaula kana perkara anu henteu dipasikeun ku Allah Ta'ala ka saurang oge nyaeta pangkat kanabian serta Allah Ta'ala tos ngamuliakeun ka kaula ku agama Islam tah perkara anu tos dipasikeun ka kaula teh leuwih alus tibatan perkara anu geus dibarawa ku aranjeun kabeh nyaeta hadiah aranjeun geus baru ngabunga ku sabab boga harta banda dunia ku barang-barang anu dihadiahkeun geus kumagungan karumede ku loba harta aranjeun tingkah kaula mah teu sarua jeung tika aranjeun kaula mah teu bunga-bunga ku harta banda dunia kaula mah teu butuh ku dunia balik da aranjeun dek baru ngabunga ku hadiah-hadiah aranjeun ka kaula lamun dirawatan ditarima ku kaula jung anjeun baralik barawa deui eta barang teh ka Bilqis jeung kaum-kaumna ngan bejakeun kitu ku anjeun ka Bilqis jeung ka kaum-kaumna sumpah kaula demi Allah lamun teu datang ka kaula ieu Bilqis jeung kaum-kaumna henteu daek ariman ka Allah Ta'ala henteu daek arasup kana agama Islam yakti bener-bener rek datang kaula ka Bilqis jeung ka kaum-kaumna kalawan dek mawa bala tentara perang anu moal kuat anjeun kabeh jeung kaum-kaum pikeun ngalawan ka kaula dikekeyak ku kaula sakabehna diusir ku kaula henteu menang araya di kota Saba sabari arajeun bakal menang kahinaan pokna leungit kerajaan beak harta awak-awakna bakal pararaeh kabeh awak-awakna bakal dirante awas hari kemudian namun teu datang ka kaula henteu arasup kana agama Islam daya teh sakumaha dawan Allah irji' ilaihim falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum bima wala nukhrijannahum min ahadin latau wa hum shagirun. Jadi seolah-olah aya ancaman di Kangjeng Nabi Sulaiman merek peringatan khusus nyata ka Ratu Bilqis teh. Terasi bojeng enggalna bae utusan Ratu Bilqis teh baralik deui teu kungsi kacatur di perjalananna barang daratang ieu sakabeh rombongan Ratu Bilqis nyaeta ka ratuna mangka teras nyaritakeun kana sakabeh perkara anu kataringali anu kadarenge anu kasaksi ku maranehana nyata kitu geuninganan keagungan kerajaan Kangjeng Nabi Sulaiman teh puhara agreng agungna sareng tingkah lakuna anu marah mai budi barang geus kadarangeun ku Ratu Bilqis kayaan lakona kitu si
nyangkepna Kanjeng Nabi Sulaiman teh maka pokoknya ngomong ieu manehna lamun kitu carana jelas kaula nyaho demi Allah eta teh yakin manehna teh nabi lain raja hungkul anu lain bantrak-bantrakeun kaula lain lawaneun kaula namun dilawan ge moal kuat kaula ngalawana ka anjeunna terus manehna nanyaan surat kieu bahasana dina surat Ratu Bilqis kaula bade ngadeus ka sampean kalawan nyandak balad-balad tegasna kaum kaula maksud bade ngantos-ngantos kana naon-naon anu dikedakeun ku sampean sareng naon anu diajak ku sampean dina agama sampean terus manehna merenan heula kartilna disimpen dina kamar anu ka-7 dina pirang-pirang kamarna anu pangtungtungna teras dikunci sakabeh lawang pintuna pintu kamar anu 7 teh cek sakawal mah nyaeta gudang arasna Ratu Bilqis nyaeta anu 70 kamar teh cek sariwayat 70 cek sariwayat 7 terus manehna nugaskeun ka balad tentarana kudu ngajaga eta aras tegasna kartil kerajaan teh tuluy nyiapkeun kana perkara anu diperbutuhkeun di perjalanan nyaba anu jauh lalakonna terus nyiapkeun deui balad tentara anu dek dibawa nyaba jumlahna rek dibawa teh nyaeta 12.000 nyata 12.000 aparat hiji 12.000 raja aparat termasuk yang bala tentara kabeh hiji-hijina koel teh ribuan bawahanana jadi anu dibarengan jeung eta jeung Ratu Bilqis lain para pejabat tungkul jeung bangsa para raja anu aya di bawah ka kawasan Ratu Bilqis nyata para raja unggul ge nyata 12.000 raja jeung dina hiji setiap raja nyata ribuan bawahan samemena berangkat wasiat heula ka kaumna anu henteu dibawa kana kudu bener-bener ngajaga kana aras teh ringkasna carita mah kitu sebelumna ieu Ratu Bilqis berangkat ka Nabi Sulaiman nyaeta ngawasiatin kudu ngajaga kartil kerajaan anu cenah ngoncian teh nyahina gancangna carita berangkat ya Ratu Bilqis jeung rombongan para raja anu sanesna jeung para aparatna menuju ka Syam bade nepangan Kanjeng Nabi Sulaiman alaihissalam nyandak balad anu bohara teh kacatur di jalanna kocapkeun barang tos caket ka nagara Syam kira-kira saparsah deui atawa 2 parsah deui ka nagara Syam di dinya sadayana rombongan rereb istirahat lah kacarioskeun dina hiji dinten Kanjeng Nabi Sulaiman nuju calik-calik dina kartil anjeunna kaget anjeunna nguping suara ngaguruh saur anjeunna aya naon eta suara naon eta cik kaum-kaumna aduh eta teh geuninganan ya Nabi Allah suara ngaguruhana Ratu Bilqis rereb dirinya jeung para yeuna jeung para gegedena para kaum-kaumna nyala jeung bae teras jeung Nabi Sulaiman mayun ka balad-baladna bari nyarios kieu kaula teh ngarapkeun hayang nyokot aras Bilqis dihadirkeun ka kaula sameme daratang manehna jeung balad-baladna ka kaula hayang ningalikeun ka kawasan Allah ka manehna jeung dek ditingalikeun kana perkara anu tos dipaparinkeun ku Allah Taala ka kaula pangkat kanabian sareng mukjizat ningalikeun mukjizat ka Bilqis jeung ka kaum-kaumna tatos parabotan alim ulama dina maksad hoyong ngahadirkeun aras Ratu Bilqis sakobla sameme daratang ieu rombongan Ratu Bilqis ka Nabi Sulaiman oge sameme asup Islam imaranehanana jeung kaum-kaumna can asup Islam karena naon meme asup Islam mah Bilqis jeung kaum-kaumna teh kafir anu bangsa musuh nyata kafir majusi teh jadi henteu naon-naon didatangkeunana kartil teh henteu haram anapa namun geus asup Islam mah eta karaksa kusabab Islam kusabab Islamna eta Ratu Bilqis jadi termasuk harta-hartana oge kajaga karaksa jadi teu meunang lamun ngadadak kitu mah haram nyandakna ge
Terasna carios dawan Kangjeng Nabi Sulaiman kaum saha di antara anak aranjeun anu sanggup menghadirkeun aras Bilqis tegasna kartil kerajaan Bilqis ka kaula dina sameme datang maranehna ka kaula arasup Islam agama Islam sameme arasup ka kaula jeung sameme asup agama Islam. Wah sakumaha ieu kisah nu aya dina Al-Qur'an perkara aya nu nyarita golongan bangsa jin. Sakumaha dawan Allah qala ifritun minal jinni ana atika bi qabla an taquma min maqamika wa inni alaina qawiyyun amin. Sanggeusna nyarios kitu Kangjeng Nabi Sulaiman sanu bisa mawa keraton Bilqis artil Bilqis jol ngaran ifrit jin bangsa jin anu kuat nyata ngaranna saha Sohor jin Sohor ieu raja jin tegasna ifrit ya eta ceuk si Sohor abdi Gusti sanggem ngadatangkeun aras Bilqis ka Gusti dina satiu acan ngadeg Gusti tina pangcalikan Gusti ieu salaresna abdi kana ngadatangkeun ieu aras teh kiat sarta kapercanten ngaraksa kana sosocana inten kana eusi-eusina anu aya dina eta aras permata-permatana diraksa ku abdi moal nanaon moal hancur moal ruksak. Jadi ukuranna teh samemeh Kangjeng Nabi Sulaiman cengkat dina pangdiukanana. Samaharuk Kangjeng Nabi Sulaiman meureunna arek bangga. Eta sawe Kangjeng Nabi Sulaiman, aduh sakitu mah lila teuing. Kaula mah hayang anu leuwih cepet dina waktu sakitu. Maka datang aya hiji jalma sakumaha pidawuh qala allazi indahu ilmun minal kitab ana atika bihi qabla ayyartadda ilaika tarfuka. Maka aya hiji jalma golongan ulama anu gaduh kalimat nyaeta ismullahil a'dam anu sakumaha aya dina kitab Taurat. Ya, ulama pengikut kitab Taurat, penganut kitab Taurat. Sauna abdi sanggem Gusti ngadatangkeun aras Bilqis ka sampean satiu acan ngawangsulkeun sampean kana paningali sampean alias sakiceup moal kungsi samenit moal kungsi 5 detik sadetik sakiceup abdi cekap. Cobi sampean ningali ka jihad Yaman mangga geura tinggal maka teras ningali Kangjeng Nabi Sulaiman teh ka jihad Yaman barang sagilek nguihkeun deui kana paningalina soca Kangjeng Nabi Sulaiman maka aras Bilqis tos aya payuneun anjeunna. Anu padahal sakitu jauhna eta lalakon nu aya ti nagara Syam. Masya Allah ti Yaman ka nagara Syam teh atuh tebihna lain lumayan perjalanan 2 bulan eta teh lamun leumpang mah mendingan sakiceup hari jin mah tadi si Sohor ukuranangan ukur lewat leuwih tina sakiceup sekitar kana samenitan gitu. Maka dina samangsana tos ningali Kangjeng Nabi Sulaiman kana aras kartil tos aya di payuneun anjeunna maka bingaeun bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala tah anu tiasa nyana kerajaan kartil Ratu Bilqis anu sakiceup teh ti golongan jalmi sawl dina sapoeuna riwayat namina teh nyaeta Asib bin Barhoya tayeu bagian jalmi ulama kegedean anu paling jago tuh nu mata kekuatan jalma jeung kekuatan jin lebih unggul kekuatan manusia tibatan jin. Ari tadi mah jin raja jin ngaranna si Sohor anu ieu mah nyata jalmi mah Asib bin Barhoya. masyaallah tadi dinya Kangjeng Nabi Sulaiman syukuran ka Allah taala sareng Kangjeng Nabi Sulaiman qala hadza min fadli rabbi syukuran ka Allah ieu perkara teh anu bisa ngabedah kana adat eta teh tina fadlna Allah tegasna ngaihsana Allah ka kaula karana nyobi Allah taala ka kaula kana syukuran moalna ka kaula teh bisa syukur atau kufur lamun ditinggalikeun keagungan Allah ku jalaranna kieu. Masya Allah yang ngajanten hiji mukjizat Kangjeng Rasulullah Kangjeng Nabi Sulaiman sallallahu alaihi wasallam
kumandawan Allah ya ayyuhal malu ayyukum yatini biar syakum la yatuni muslimin. Tadi teh batas dibahas. sababna Kangjeng Nabi ngamaksa Kangjeng Nabi Sulaiman teh kana ngaruirkeun karamat umatna supados kauning asanya nyana eta tetep di pirang-pirang umatna para nabi teh aya anu ahli ngagaduhan pirang-pirang karamat supados ulah barenci kana karamat para wali matak dibuktaskeun we kitu kasanggupan jin tuluy kasanggupan jalma aja. Jadi Allah ge tiasa ngerasakeun masihkeun kekuatan karamat-karamat ka jalmi ka makhluk anu ku Allah parantos dikeresakeun. Ya saparantosna kartil Ratu Bilqis aya di payunan Kangjeng Nabi Sulaiman maka nugaskeun anjeunna kana ngarobah eta kartil tina tingkah asalna. Jadi carioskeun ngarobahna kana eta aras teh nyaeta luhurna dijieun ti handapna dijieun ti luhur. Jadi dijungkirkeun ieu permata anu hejo dipindahkeun kana tempat permata anu beureum dipindahkeun kana tempat permata anu hejo atanapi ditambahan atawa dikurangan. Maksudna Kangjeng Nabi Sulaiman ngarobah kana eta kartil teh nyata hoyong nyoba anjeunna kana akalna Ratu Bilqis dume digosipkeun ieu ku barajin sabenerna Ratu Bilqis teh nya kageulisanana mah pilih tanding henteu aya cawadeunana ngan aya kakuranganana nyata akalna kurang. Hiji eta bitisna cara bitis himar katambah aya buluan bitisna cek golongan para jin kitu anu sepihak anu nyacad kana Ratu Bilqis teh. Kangjeng Nabi Sulaiman teh bade ngayakinkeun heula kana akalna Ratu Bilqis nah bener cerdas jeung teu nah nyahoun manehna eta aras manehna atawa nyahoun moal manehna kana jawaban soalan anu munasabah kana makomna soalan Kangjeng Nabi Sulaiman. Nya pas waktu datang manehna teh disoal kieu pas gancangna carita datang aya eta geus nepi rombonganna geus teu kacatur lah. Maka saur Kangjeng Nabi Sulaiman ros ka Ratu Bilqis bahasana ahaka ada arasuki nah sacara ieu aras anjeun teh langsung dijawab Ratu Bilqis ka annahu huwa jawabanna kitu ka annahu huwa salaresna aras kaula teh sacara ieu muhun aras kaula teh saperti ieu tah eta jawaban teh munasabah kana makomna soalan henteu ngajawab kieu Ratu Bilqis teh sumuhun eta aras teh henteu kitu karena soalan kan beda ahakada upami soalan anak ieu mah ahada arsuki maka jawabanna kuna cukup karena munasabah karena makom janten kauninga weh ku sakitu nangkul oge jawaban Ratu Bilqis ku Kangjeng Nabi Sulaiman teh berarti kapintarana Ratu Bilqis jeung kasampurnaan akalna berarti ente kurang akal cerdas berarti benar gitu sebab bahasana dijawab ka annahu huwa ente bahasana kunaam gitu. Ari maksudna jin nyaritakeun kitu teh kurang sampurna dina akalna pada sukuna cara suku himar bitisna aya buluan eta ngalemahkeun kana maksadna Kangjeng Nabi Sulaiman sabab bisi ditikah ya Ratu Bilqis ku Nabi Sulaiman karena golongan para jin mah teu satujueun Kangjeng Nabi Sulaiman teh nikah ka Ratu Bilqis teh nanya naon alasanana ku sabab indungna teh pan ti bagian jin sakumaha tos dicarioskeun di handap jadi kasieun kabuka rahasia-rahasiana jin kahiji kitu kaduana kasieun seueur kagungan putra Ratu Bilqis ya tadi Nabi Sulaiman saterasna ye geus barang parantosukeun Ratu Bilqis ka jagat yang Nabi Sulaiman daun anjeun Nabi Sulaiman hayo gara arasup anjeun kana sorhu teh gedong tina kaca anu bodas heran kancana jadi bade menuju lebat kana keraton
Kangjeng Nabi Sulaiman gitu. Ta ieu non keramik sorhu teh nyata gedong tina kaca. Jadi Kangjeng Nabi Sulaiman ngadadak ngadambel gedong khusus dina kaca-kaca gitu. Kaca-kaca herang di handapna eta kaca-kaca teh aya cai anu ngocor loba laukan. Jadi kieu penjelasanana. Dina sameme daratang Ratu Bilqis yang ka Kangjeng Nabi Sulaiman teras anjeunna nugaskeun ngagali tempat payunan gedong anjeunna mun ceuk urang mah bisa disebutkeun balong kulah gede. Kulah gede belah dituna gitu. Kulah teh gedong gede badag nyata belah ditueun kana gedongna Kangjeng Nabi Sulaiman. Palih dieuna tungtungna Medan teh. Palih gigirna kulah palih gigirna kulah teh kartil Kangjeng Nabi Sulaiman. Eta kulah teh ti luhurna ditutupan ku kaca anu bodas herang. Jadi caina jeung lauk-laukna teh katingali. Jalma anu henteu nyaun mah kana tingkahna eta nyangka eta teh pasti kulah wae henteu ditutupan ku kaca. Jadi di mana-mana ya jalma anu dek ngalewat ka dinya teh pasti ngarenggog heula eureun heula nyingsatkeun heula samping atawa calana sieun ka basihan. Jadi katingali bitisna tisa gigireun eta kulah teh. Ari gigireun kulah teh kartil teh. Cek dina hiji riwayatna kaget cenah ieu Ratu Bilqis teh ningali kana kartil kursi luhureun kulah. Kursi Kangjeng Nabi Sulaiman aya dina luhureun kulah anu caian gede gitu. Padahal aya keramik ipis. Tah ngadamel kituna teh Kangjeng Nabi Sulaiman maksudna bade ngayakinkeun kana bitisna Ratu Bilqis teh nalika disaur dipanggil ka gedongna majarkeun sabab bitisna buluan cara suku Himar. Nya terasna Ratu Bilqis dipanggil dipiwarang ka gedong anjeunna. Teras Ratu Bilqis teh maju barang dugi kana eta kulah teh ngarandeg. Ya Ratu Bilqis ningali cai anu nyangka anak teh kulah teh aya kacaan dek turun. Tuluy we nyingsatkeun samping supaya ulah kabasihan atuh otomatis katingali ku Kangjeng Nabi Sulaiman bitisna ieu Ratu Bilqis anu disangka majarkeun teh sukuna cara suku Himar. Padahal mah kabuktosana mah pangsae-saena istri bitisna teh nyata Ratu Bilqis teu aya bandinganana cohagna malah manikawas humut jame marah mai ngeplak bodas. Ngan kita aya saalit hanjakana teh aya buluan teh nyai baya buluan mah wajar we aya cek parajin mah sukuna kawas suku Himar. Lamun kawas suku Himar nya kawas suku kuda meureun kitu. Teu seperti biasa suku jelema ngan aya buluan unggul. Barang tos yakin mah Kangjeng Nabi Sulaiman katingalieun eta terus we anjeunna teh malengos ngabalieur tina paningalina teh teu dipencerong terus-terusan cara mararan. Lamun maneh apa sih kitu terus-terusan we mencerong kana bitis. Dasar si blogok. Dawan yang Nabi Sulaiman hayo gara maju terus ka dieu terus ulah ngaraneg jeung ulah nyingsatkeun samping sangkaan anjeunna cai jero teh eta teh lain eta mah da lain naon eta mah kaca ngan kacana kaca saking nu lemes gitu. Sok tincak moal naon moal peupeus moal digebrus. Nya terus ayeuna Ratu Bilqis teh maju ka gedong Kangjeng Nabi Sulaiman alaihi salam patepung lawung patepang wajah ieu dua raja sareng ratu. Teras calik ieu Ratu Bilqis nya teras manana diajak anjeunna diajak lebet. Nyata didakwahan supados ieu Ratu Bilqis teh lebet kana agama Islam. Ta ieu teh sakumaha timbalan Allah falamma ra'atuhu hasibathu lujjatan wa kasyafat an saqaiha qala innahu sar'um mumarradun min qawarir. Dan tadi teh parantos. Asa parantos nantos beres kitu nya tadi dipiwarang lebet Islam teh ieu Ratu Bilqis gitu.
nya akhirna ieu Ratu Bilqis teh ngawaro lebat karena agama Islam sakumaha kahoyong Kangjeng Nabi Sulaiman teh ya bari bahasana ceuk Ratu Bilqis Robbi ai pangeran abdi ini dolam tu salaras najisim abdi tos ngadolim nafsi kana awak abdi kumidamal ibadah ka salian Gusti nyata ibadah kana saranging teh di zaman anu lami pisan wa aslam tu sareng tos lebet abdi kana agama Islam Sulaiman lillahi rabbil alamin. Jadi sasarangan sareng Nabi Sulaiman alaihissalam dina agama Islam nya caton atos lebat teh disahadatan ieu naon Ratu Bilqis ku Kangjeng Nabi Sulaiman. Saparantosna lebat ieu Ratu Bilqis kana agama Islam nya ayeuna sadayana para ajudan di bawahanna Ratu Bilqis sadayana lebat kana Islam. Sapartosna tidinya mat parantos lebat Islam ya Ratu Bilqis nya maksad ya Ratu Bilqis teh ditikah ku Kangjeng Nabi Sulaiman. Namung aya sarupi anu janten emutan Nabi Sulaiman rada ngirangan kana cintana nyata naon bitisna teh buluan. Nya ina teras anjeunna naroskeun ka jalma-jalma kudu kunaon cara ngaleungitkeun ieu bulu-bulu teh anu aya dina bitis Ratu Bilqis. Jawab jalma-jalma eta kedah dikerok bae atuh ku peso cukur ya Nabi Allah ieu Ratu Bilqis teh gitu. Sama sakali teu kersaeun aya paling embung ieu Ratu Bilqis lamun dikerok ku peso cukur ieu bitisna teu kersaeun dikerok sabab anti kana antel peso. Teras yang Nabi Sulaiman naroskeun ka para jin saha nu nyaho carana kudu kumaha jawabna para jin kaula sadaya henteu terang kudu kumahakeun cara ngalengitkeunana teu bisa ngalengitkeun bulu euy jin oge nya terus akhirna Kangjeng Nabi Sulaiman teh naroskeun ka para setan-setan nya akhirna dijawab ku para setan gampil pisan kitu mah sawios ku abdi urang icalkeun eta bulu-bulu teh kin bakal janten sapertos perak ngemplak bodas. Dawan yang Nabi Sulaiman gatuh sok lah parigawe kumaha carana nya tarasa ayeuna ieu si setan teh mawa apu terus dibalurkeun dibalur-balur ieu si apu janten teh aya eta si bulu-bulu teh eleh ku apu jadi pararaeh maroragan. Ya sateras mah langsung bae Kangjeng Nabi Sulaiman teh nikah ka Ratu Bilqis. Sareng tos mika cinta ajeuna oge kalayan mika cinta anu banget teras netepkeun Kangjeng Nabi Sulaiman ka Ratu Bilqis kana ngarajaan di nagara Yaman. Ayeuna anger we tetep kerajaan Yaman dicepeng ku Ratu Bilqis ai raja dia di Sama tetep Kangjeng Nabi Sulaiman sareng nugaskeun anjeunna ka para jin gedang bangun gedong di nagara Yaman 3 gedong anu sarae malaher leuwih alus tibatan gedong Ratu Bilqis. Saterasna masuk di sumpingan ieu Ratu Bilqis teh ku Kangjeng Nabi Sulaiman dina setiap sabulan teh nyata 3 dinten. Jadi setiap sabulan dilongok ku Kangjeng Nabi Sulaiman nyata ka Ratu Bilqis ka Yaman teh mukim 3 dinten. 3 wengi gitu di Ratu Bilqis teh sareng naon tutug we ka karajaan Ratu Bilqis sasarengan sareng tutugna ka karajaan Kangjeng Nabi Sulaiman simpulna mah loh jinawi we ngurus dina sajagat raya eta kerajaan dipimpin ku raja sareng ratu anu ngarajaan sadunya teh ya. Jadi carioskeun Kangjeng Nabi Sulaiman nampi janten rajana teh ngawitan tina yuswa 13 tahun. Pupusna ieu Kangjeng Nabi Sulaiman sapaeuna kawal mah nyaeta 53 tahun. Tapi cek sakawal deui mah nyaeta yuswa na Kangjeng Nabi Sulaiman sabaraha nyaeta 180 tahun. Hari ngarajaanana selama 40 tahun. Mulai diangkat janten raja warisan ti Kangjeng Nabi Daud ya yuswa 22 tahun gitu. Hari
dikacaturkeun Kangjeng Nabi Sulaiman teh nyaeta gaduh istrina bojona salianti Ratu Bilqis jumlahna aya sabaraha aya 1000 bojo cek sakawal aya 300 gitu jadi ikhtilaful ulama di anu 1000 bojo 300 istri eta anu merdeka istri anu merdeka anu 700 deui eta mah bangsa amat jadi jumlah sadayana Kangjeng Nabi Sulaiman teh istrina aya 1000 kitu sapalina riwayat terus sakitu tah riwayat di Kangjeng Nabi Sulaiman anu mungkin ieu seueur ikhtilaful ulama dina ngariwayatkeunana namun ieu mah simkuring nyanak tina qisasul anbiya mudah-mudahan sing janten ilmu hikmah manfaat maslahat yang urang sadayana oge hapunten simkuring dina ngabahasna dina nguningakeun dina ngisohkeunana tangtos seueur lepatna ulah kirang-kirang ageng sihapunten bil barokah bil manfaat bis salamah bil afiyah khudma sopada makadar bi annallahu wal haq akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.